Gara-gara Amel yen hoyong cihuy di warungna saepeun jadi we kedah ngadamel. Ngadamel heula we ayeuna mah saparapat nya teh. Tuh ngagolakeun cai panas, banjur golah goleh. Jel jadi we tinggal ngabuleud-buleud ieu teh. Ari nuju hoyong mah nya abong murang kali teu tiasa di teu aya. Kedah teh kedah we nya ieu teh maksa atuh kapaksa ngadamel. Tuh tos dibuleud-buleud mah langsung ieu teh dikulubkeun bakal beukah tuh ieu teh beukah. Tos kitu mah langsung we sayogikeun samara. Kumargi ieu teh Mamah Amel mah ngadamelna kangge marurang kali janten teu diladaan tapi saurna request hoyong lada. Tapi cenah saurna teh ieu teh naha cenah ngarenos mah tadi teu disamaraan ieu mantosna jol beureum. Tah ieu teh ku abdi diangekeun keju nya guys. Janten sanes ku cabe ieu teh ku keju da marurang kali teh geuningan resep keju. Tuh. Barang Mamah.